Ngomong-ngomong nih jaket buat aing, buat dipluk boy ya. Eh, lumayan sih bagus kene ya. Gocap mah apa ya lah, orang yang jual lah ya. Panas jasa. Geus 3 poe panas bae. Di dieu lah ngadem. Panas jasa ya. Wah, kebeneran teh si Oman teh. Si Oman. Panas jasa. Ya. Aing jam duit man, ya perlu man. Bra. Lupa. Eueuh. Gocap atuh gocap. Eueuh gocap. Terus saya nambah. Eueuh teu boga duit. Dia tuh ngomong bae tadi teu boga duit. Eueuh. Kan si Kepeng bae tuh disobok. Beuing teh nya boga. Emang aya di ditu nya. Aya. Heeh, aya di ditu nya. Heeh. Heeh lah. Kevin, Kevin nih. Blok. Pinjam duit blok. Bra. Cepat bae ya mah. Aing jeung ieu tah non. Air listrik. Eueuh. Tapi saya kieu lah. Mana? Bisnis, bisnis. Wah, baturan teu duit amat sih. Sisa mah ulah kabehan naon jadi aing nginjem teh aya salah hiji. Mana ini nyarang duitnya? Ngomong nih jaket buat aing, buat dipluk boy ya. Eh, lumayan sih bagus kene ya. Gocap mah apa ya lah, orang yang jual lah ya. Eh, mun dia karak bapak aja kanyana. Jual kok jaket mah.